Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya, barayana Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillahnya baraya, kudanget ayeuna di Kebon Pakuan diguyur hujan baraya tuh. Aduh, Masya Allahnya baraya. Tah, ku kituna urang teh kedah seueur-seueur bersyukur baraya. Allahumma soyiban nafian. Ya Allah, mugia hujan ieu teh janten manfaat. Ah, alhamdulillahnya baraya. Tuh, kebon kangkungna Kang Haji Channel tos mulai lebet di baraya. Insyaallah antara dinten Jumat atanapi Sabtu saurna mah bade dipanen cenah baraya ieu teh ya. Alhamdulillahnya baraya, tuh parantos turun hujan mah baraya di Kebon Pakuan jadi salager baya. Aduh, adem teh teh baraya tuh. Mau dibarengan ku kopi sareng udud baraya, Masya Allah pokona mah ngabubuy sampe baraya. Pokona mah mantap lah barayanya. Masya Allah, Masya Allah. Tuh baraya, di saung Pakuan Kang Haji Channel hawu tos mulai ngagebrai itu baraya tuh. Sedang Kang Haji Channel nuju ngarombak naon tah, nuju ngarombak saung duka nuju ngarombak naon baraya. Pokona malah kin ke urang gaskeun ka saungnya baraya. Dan sang saka merah putih pun masih tetap berkibar baraya di Kebon Pakuan tuh, Masya Allah ya. Oh, nuju ieu baraya, nuju ngalareskeun saungna tuh ya. Pantau geuning aya baraya Kang Haji Channel teh. Lupa sareng saha tah Kang Haji Channel ya ngobrol ya. Urang gaskeun nya baraya nya. Tuh, nuju ngaso baraya Kang Haji Channel lah. Si Duru tinggal tuh duka masak naon, duka masak air, duka masak naon ya. Oh, tinggal baraya. Urang sampeurkeun barayanya. Assalamualaikum Kang Haji. Waalaikumsalam Jang Haji. Aduh, nuju naon Kang Haji? Iya, masang pantai Yusuf ada selawas. Oh, dirombak kumaha ieu teh? Oh. Baraya geuning bade masang di pantauan saungna. Masya Allah, yo aduh tuh tinggal. Ada deui heula Kang Haji. Aduh, ya Kang Haji Channel tinggal tuh. Nuju bade di pasangan pantau cenah. Nah, di pantauan Kang Haji beh naon ieu teh? Meraosnya panjang Kang Haji atuh teh kita ieu lagi kudu di ieu heula aja. Tah jeung ieu aya aya acuk, aya acuk awewe sagala Kang Haji teh. Wah, ieu mah ieu. Oh, tinggal Kang Haji Channel nuju ngedesain saungna baraya. Bade dipernahkeun cenah beraos cenah teu tirisnya Kang Haji nya. Tuh tinggal nuju masih keneh ngukur-ngukur baraya ya. Kang Haji Channel ya di saungna teh cenah kemah itu bade di pantauan tuh tinggal bedas keneh ya. Tos sepuh tapi bedas keneh baraya tuh. Waduh tuh. Kemana incuna Kang Haji? Incuna kabur. Oh, incuna kabur. Aduh tuh baraya bedas. Tah kayak tinggal diukur Kang Haji. Oh, pantauan cenah baraya. Halo halo. Aduh, aduh ya Masya Allah baraya. Aduh, kemana? Mau kemana Kang Haji? Aduh, oh ini dia geser di pantauan ya ge. Oh, di pantauan baraya ya ge baraya. Tuh, dia. Aduh, Masya Allah. Wah, bener baraya. Si Awi nama tos araya baraya ya bahan-bahan nama ya. Kang Haji Channel, aduh, Masya Allahnya. Oh, di dieu baraya geuning dipasangkeun. Langsung. Pantauan, pantauan ieu baraya tuh. Ieu cenah bari di dieu lah pantauanna baraya ieu teh. Nge di channel teh aduh. Diubah deui. Bolak-balik balik dibalik. Iya iya. Aduh dieu wae cenah baraya. Mana ieu? Teu jadi Kang jadi. Ka dieu ya. Oh, pindah deui ka dieu baraya. Geus pindah deui deui wae baraya. Aduh iya, Kang Haji channel. Oh, dibuka baraya, dibongkar baraya. Oh, digeblongkeun lah baraya tuh, Masya Allah. Tuh, tinggal baraya. Oh, ayo. Incuna ka mana tuh Kang Haji sok hari di bondon. Di kieu. Oh, baraya di kieu masang pantona baraya. Aduh, cing. Tuh baraya ya Kang Haji channel aduh. Oh, masih kene utak-atik baraya ieu teh cenah saurang pada di pantauan tah ieu si asbes ieu teh dilaan baraya. Aduh, ya Kang Haji ya. Oh, baraya sanajan tos sepuh tapi Kang Haji channel mah masih kene bedas ieu baraya ieu. Ieu teh Kang Haji bedas kieu teh sadidintena tuang jeung naon wae Kang Haji? Wah, gepuk. Oh, jeung gepuk cenah. Jadi bedas kieu ngangkat manggul teh nya. Kieu wae teh jadina. Iya. Aduh ya Kang Haji channel ya baraya Masya Allah. Oh, tinggal di kumaha Kang Haji? Italian ku abdi ye. Oh, kitunya. Cing mana? Oh, baraya Masya Allah. Oh, ditutupan kieu baraya tapi mah anger ya. Bolong ya baraya Masya Allah ya Kang Haji channelnya. Tuh, tinggal. Eta acukna lahan lah tuh Kang Haji. Iya. Oh, wios. Tah, ayeuna mah saha satacan Kang Haji channel ngalariskeun pantona, ayeuna urang cek heula baraya ka dapur umumna ya duka nuju masak naon ya baraya. Kaskeun baraya. Masak air bening baraya. Wah, ya saha ya baraya ya. Oh, ya si Ahmad Majalengka geuning. Ya geuning aya si Ahmad Majalengka tengah bantuan Kang Haji. Capeun. Oh, capeun. Kalakuan haji atuh. Mohon ieu teh ada aduh. Ieu panto majarkeun teh cenah kamu teh kieu. Kumaha? Jadi mun bobo teh cenah meskipun di saung abit biasa ninggal bumi alus cenah Oh. tuh kada aya gambarna mobil. Mana? Ah, kalakuan haji channel. Oh, iya pemandanganna mah nya. Pemandanganna cenah jadi. Masya Allah. Ajarkeun teh cenah. Aduh, iya ya ya. Wah. Panto kayaan kieu. Gitu nya nya ya jeblong kene gini tuh. Aduh, iya bener tuh. Ya rek si A Majalengka ge ngabantuan ge da lieureun kumaha bentukanna nya baraya. Ai jeung arsitek teh kieu. Iya teh ieu mun arsitek ya aduh. Masya Allah ya. Tuh baraya tinggal. Pakai pakai lagi. Pakuna. Aduh tuh baraya nih pakuan baraya. Wah. Oh main pakun. Anu lah cek urang mah nya. Geus eta mah we. Oh kieu baraya babentukan. Cek saya mata lan lah Kang Haji bajuna Kang Haji. Mana teh ka mana tuh? Tuh barayanya si A Majalengka ge lieureun babentukanna kumaha ieu teh baraya. Nya kieu ke pantoan jadi miring asana. Ieu aduh ieu Kang Haji channel, Kang Haji channel. Tuh tinggal. Aduh Masya Allah baraya. Oh, tinggal baraya masih kena pedat loh gitu no baraya. Omen atuh. Takut lagi omen. Aduh. Nah, iya. Oh, baraya tinggal yo. Wah, benar euy. Nah, kita ka dieu. Tuh, aya gambar bumi janten. Oh, jadi Kang Haji teh meureun bobo teh bari ninggal eta gambar bumi we nya. Oh. Aduh, Masya Allah nya. Ah, urang teh kudu bisa membenahi segala sesuatu. Oh, gitu, membenahi. Cewek juga kalau dibenahi bisa beres. Nya nya. Jangan sampai terlibat yang lain-lain. Waduh, tuh bahaya kata-kata mutiara nama. Kenapa kok teh mulungan? Mulungan ya. Abina kabujeng sore ya teu acan. Oh, baraya tilas-tilas ieu tuh mulungan heula baraya aduh ya. Jadi nu saayana dimanfaatkeun lagi nya. Keun ku abi mah. Oh, bener tuh dilempengkeun tuh nga baraya. Kayak mun perbaiki besok. Oh, jadi cek apa segala Kang Haji mah nya? Ulah. Saeutik-saeutik, saeutik-saeutik. Asalna murang kali abi tadi teh kadario aduh masa. Oh, itu mah ruang kali teh nya. Arameng panginten Kang Haji. Nya, aduh. Aduh, masalah tuh barayanya. Panginten sakitu heula cenah baraya. Renovasi saungna, aduh Masya Allah. Baraya bebentukan saungna jadi kieu baraya. Aduh, ya Kang Haji channelnya. Si Ama jalan kaki lieureun baraya ya. Tadi nama bade dibantosan ieu teh. Bade dibenah-benah tapi da kieu we kahoyongna barayanya ieu tuh. Masya Allah, Masya Allah lah nu penting mah urang doakeun Kang Haji channelna cing dipaparinan kesehatan, kemudahan, kelancarannya tuh. Bade langsung ibak cenah Kang Haji, bade langsung ibak Kang Haji. Tuh bade ibak cenah nya. Ibak heula ieu tuh. Muhun Kang Haji lah tah. Panginten sakitu heula nya baraya kagiatan di kebon pakuan Kang Haji channel, kagiatan ngabebenah saung bari teu anggeus baraya. Lah panginten gitulah pokona kabaraya-baraya Kang Haji channel, tong hilap seueurkeun rasa syukur, perbaiki salatna, perbanyak sholawat, tingkatkeun keimanan jeung katakwaan urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, berkah dan selalu lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.